Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kirana akhirna jadi boga pamikiran anu sejen. Manehna tetep ngarasa eubeuh ajen diri, tetep ngarasa hina, upama kudu terus babarengan jeung Jaka Sinangling. Mun kieu aing kudu nangtukeun sikap. Kudu init sorangan ulah babarengan jeung Kang Jaka. Ngan situ bayangan alasaradan bakal dicatat ku aing ngaranna. Eta jelema-jelema teh geus ngancurkeun harapan jeung kahirupan aing. Duh, Kang Jaka. Tapi tetap hina, Kang. Sasa bakal tetap jadi masalah. Oke, Bang Balu, upama kudu babarengan jeung Kang Jaka. Wayana, abdi ayeuna lebih hade abdi sorangan, Kang. Kitu diantarana putusan sikap nakirana dina waktu harita. Jaka Sinangling jadi betaheun mandi jeung ngaruruan daki. Kakak cebekan bari sakapeung diuk dina luhur batu gede. Sanggeusna ngarasa cukup mandi, Jaka Sinangling hanyat ka darat terus dibaju deui. Sarta init muru ka tempatna kirana ngadaguan bari leureuh. Kaget anu lain dikieuna Jaka Sinangling harita, sabab tetela kirana eueuh di tempatna. Jaka Sinangling luak lieuk. Neneangan kirana bisi pindah tempat atawa nyelangkeur init heula. Nah, kamana kirananya? Keur init heula kitu. Tapi init kamana? Ah, dek didaguan heula we sakeudeung ah bisi keur init-initan. Ku Jaka Sinangling didaguan heula, tapi sanggeusna rada lila didaguan. Kirana eueuh wae datang. Jaka Sinangling mimiti ngarasa curiga ku kaayaan kirana anu saperti kitu. Ku Jaka Sinangling terus digeroan. Bari dipapai di teteangan di sakuliah eta patempatan. Tapi weleh kirana henteu kapanggih. Akhirna Jaka Sinangling jadi ngarti. Kirana geus ini tanpa pamit, duka teuing naon sababna jeung rek kamana tujuanana. Jaka Sinangling nyaranikeun awakna kana tatangkalan. Ningali ka tempat anu anggang bari bibirna ngagerendeng ngomong sorangan. Aduh, kunaon kirana bet ngelakukeun tindakan kitunya. Ini sorangan pamisah jeung diri aing. Bari jeung teu amitan heula ka aing. Nya ankarunya ku nafsibna. Pasti mehna boga anggapan ngerasa hina sepeda ini babarengan jeung diri aing. Kirana. Kunaon antu anjeun teh buat nyangtukeun sikap jeung tindakan anu kieu kirana. Salah jelas. Padahal mah naon dilakukeun ku anjeun dina waktu ayeuna kirana. Kamana kudu neneanganna cenah yeuh. Kirana. Bener
tega kirana ninggalkan aing deh. Jaka Sinangling sakapeung gogodag sorangan. Hatena hanya lu anu lain dikieuna sabab kirana geus nangtukeun sikap jeung tindakan anu tanpa dami heula jeung dirina. Jaka Sinangling jadi inget deui kana musibat anu tumiba ka kirana. Si tilu bayangan ala saradan memang geus ngancurkeun kahirupan kirana. Jaka Sinangling inget kana eta kajadian beut beuki geulig hatena. Dirina kudu mampu nyangking ilmu silat anu hebat sangkan bisa numpas jeung ninak jalma-jalma saperti si tilu bayangan ala saradan anu geus nyalahgunakeun ilmuna. Tindakan sawenang-wenang demi kaantir karep jeung kahayangna sorangan. Jaka Sinangling ungut-ungutan bari ngomong di sorangan. Memang benar mun kieu mah. Diri aing kudu neuleuman ilmu silat anu punyul. Sabab iwal ti ku cara kitu aing bisa ngabela anu lemah. Cacakan lamun harita aing boga pangarti. Geus bisa dipastikeun kirana mal nepikeun ka jadi korban. Mun ke carana mah jelas diri aing teh kudu jadi jago. Jalma-jalma seperti si tilu bayangan ala saradan bisa ditumpas. Upama ilmu silat aing geus dina tataran anu luhur. Jelas ieu mah aing kudu nepungan anu jadi bapa ieu mah yeuh. Mendariwayat anu saterusna neuleuman jeung ngayakinkeun ilmu silat sirawing bapa aing. Kitu diantarana tekad anu aya dina hatena Jaka Sinangling dina waktu harita. Sanggeusna diyakinkeun ubak-ubakan di teteangan. Tetep eueuh teu kabangkih kirana teh. Akhirna Jaka Sinangling neruskeun lampahna kalawan tekad rek nepungan sirawing. Bari medar ngeunaan riwayatna tutas jeung ngayakinkeun ilmu silat ti anu jadi bapana. Tapi tanpa diduga ti anggalna harita Jaka Sinangling anu keur lumampah di satengahing perjalanan bet pasaranog jeung sancadawuk anu keur ngalaksanakeun pancen meunang parentah ti si Toping Mayit pikeun neangan waloja geulis anu masih kene suci pikeun dijadikeun korbana. Sancadawuk katingali kaget oge. Mangsa pasaranog jeung Jaka Sinangling teh sabab manehna geus meunang beja ti si Topeng Mayit yen Jaka Sinangling digebruskeun kana jero gawir. Sancadawuk jeung Jaka Sinangling padang ngeureunkeun lengkah sukuna. Dua teteupan bantrok. Sancadawuk anu miheulaan nyarita di barung jeung seuri. Lamun dewe teu salah ningali oi. Si lain si Jaka Sinangling trialin. Bener manehnya si Jaka Sinangling. Nya bener kuring Jaka Sinangling. Ari anjeun saha kitu? Jaka Sinangling kerung bangun anu pohueun ka sancadawuk. Dewek anu katelas sancadawuk teh euy. Piraku ilaing poho di ka dewek weh. Ngan air mata kaget ke dewek weh. Sabab nurutkan katerangan ti si Topeng Mayit mah. Mana teh geus digebruskeun kana jero gawir weh. Emang bener kuring digebruskeun kana jero gawir. Tapi henteu tulus paeh. Sabab aya nu nulungan. Geuningan bisa nyaho ka si Topeng Mayit. Si Topeng Mayit eula geus lain jelema anu sejen ka dewek nih. Sabab si Topeng Mayit kawilang kudu dewek anu sakaligus oge dudungan dewek euy.
Si topeng mayit bere parentah ka dewek pikeun neangan korban nyaeta wanoja geulis anu masih kada suci. Teu disangka bakal pajeung ilang di dieu Jaka Sinangling. Ngageter oge hate Jaka Sinangling dipanggihkeun jeung jalma saperti sanca dawuh di lebah dinya. Sabab Jaka Sinangling geus apaleun sanca dawuh kawilang lain jelema anu bageur. Komo ngadenge pangakuanana ayeuna majarkeun teh maehna ngalaksanakeun parentah si topeng mayit. Ningali Jaka Sinangling ngahulang sanca dawuh kadenge nyarita deui. Dengekeun ku Ilaing Sinangling. Lantaran urang ayeuna dipangkihkeun di dieu sarta Ilaing tetela masih keneh hirup aya di kieuna. Dewek salaku muridna si topeng mayit. Sakuduna ayeuna ngalakukeun tindakan euy. Jaka Sinangling rada mundur ka tukang, bari kerung. Neuteup ka sanca dawuh terus nyarita. Jadi maksud anjeun rek naon sanca dawuh? Di antara urang teu boga pasoalan naon-naon apan? Awuh pasoalan naon-naon kumaha ari Ilaing Jaka Sinangling? Dewek rasa boga kawajiban pikeun marenang jiwa Ilaing euy. Sabab si topeng mayit guru dewek tetela gagal henteu nepikeun ka namatkeun riwayat hirup Ilaing. Aduh batak, dewek boga kawajiban pikeun marenang nyawa maneh di waktu ayeuna Jaka Sinangling. Si topeng mayit masih bisa kere salamat. Tapi ku dewek ayeuna eueuh istilah kudu selamat teuy. Saya ga diri pikeun binasa kulungan dewek di waktu ayeuna Jaka Sinangling. Jaka Sinangling narik napas panjang. Naon anu diselampangkeun ku dirina mangsa tadi mimiti tepung tetela ayeuna jadi kanyataan. Tapi Jaka Sinangling henteu nyerah kitu bae. Manehna ayeuna geus boga bekal ilmu silat pikirana. Kahudang kawanina Jaka Sinangling dina waktu harita. Jaka Sinangling neuteup seukeut ka sanca dawuk terus nyarita. Hei sanca dawuk, lamun memang maneh buga karep rek binasa ka diri kuring, kapaksa kuring ayeuna bakal bela diri. Ulah nganggap enteng ka kuring sanca dawuk. Rek bela diri. Rek ngalawan maksud cilain deh. Mane boga betul senaon dulu. Ha? Tapi lamun memang Ilaing boga kemampuan dina harti rek ngalawan. Eta lebih halus. Eh, lamun siling boga mampu kemampuan dina bidang silat mah. Supaya aya senina ari ngalawan heula mah oi. Henteu langsung konyor kitu wae kulungan dewek. Sok coba dewek ayeuna ningali boga kemampuan naon Ilaing Jaka Sinangling. Ha? Jaka Sinangling langsung harita ngawangun pasangan dumasar kana ilmu silat anu dilatihkeun ku Kirana Tea. Sanca dawuk ningali Jaka Sinangling ngawangun pasangan teh kalahkah ngalengak seuri. Hebat. Bener-bener hebat Ilaing Jaka Sinangling. Dewek henteu nyangka sacawa buuk euy. Ilaing teh teu bisa kana jurus geuningan ayeuna mah. Sok coba geura maju tarajang yeuh dewek Sinangling. Sok dek digigir, dek diharep, dek ditukangeun, sok kayeuna. Lakukeun ku Ilaing Jaka Sinangling. Jaka Sinangling anu geus kahudang kawanina. Harita geus henteu ngalobakeun dicarita, harita ngagajeng luncat nyebrut narajang ka sanca dawuh. Tapi tangtu we eueuh harti napa narajang Jaka Sinangling saperti kitu pikeun sanca dawuh anu geus nyangking sapinuhna elmu kibuyut ireng. Kakara kusageprakan oge Jaka Sinangling panarajangna geus henteu bisa labas.
kabendung ku sapasang leungeun sanca dawuk anu langsung ngagunakeun ilmu sanca barajana. Bareng jeung ngadalik deungna badan Jaka Sinangling anu kadorong gunur ka tukang ku tanaga lawan. Harita sanca dawuk kasupkeun panarajangna, dada kencak katuh Jaka Sinangling ditoto guleungeun sanca dawuk kencak katuhu. Sat! Siu praktuas! Cedak! Des! Jengkang! Gedebut! Jaka Sinangling langsung harita rubuh ngabebengkang di daluhur lemah. Dadana kerasa nyeri luar biasa. Puguh ditoto gulengen lawan dina kekuatan ilmu sanca baraja. Ningali kayan Jaka Sinangling geus rubuh ngabebengkang tanpa bisa hudang deui. Sanca dawu kalengak seuri beutus nyarita. Cuk dewek oge kumaha Jaka Sinangling? Si laing memang moal mampu deui euy. Moal bisa sanajan ngagunakeun pangarti sakumaha hebatna oge. Leuwih hade ayeuna mah jadi tabib diwe deuleuh sia. Heh. Ngan jadi tabibna di akhirat. Di akhirat, oi. Jaka Sinangling ngarahuh jero hatena. Pasrah kana nasib anu bakal tumiba ka dirina. Sedengkeun sanca dawuk memang mehna geus gilig pikeun namatkeun riwayat hirupna Jaka Sinangling. Ayeuna leuwih hade papateun campe koyor dari kumaneh Jaka Sinangling. Sabab dina poe ieu mangrupa waktu anu panungtungan pikeun silaing sia. Moal bisa ningali di panon poe dina poe-poe isukan jeung saterusna. Leuwih hade tarimakeun nasib anu bakal tumibe ka silaing sa Jaka Sinangling. Sanca dawuh geus rek kagajeng luncat bari ngajejekeun dampal sukuna kana lebah dadana Jaka Sinangling anu geus nyandang tatu di jero tapi ngadadakeun teu bisa labas gerakanana. Sabab ngadenge aya sora anu ngagero. Dituturkeun jerim awewe anu nembongkan diri atau nembongkeun diri nu kaya lian ti Dewi Angrum geningan. Ulah bakal dibinasakeun Kang Sanca. Hap, ulah diteruskeun tah tilakan teh. Sanca dawuk langsung haita ngaret ka cirim anu anyar datang anu kaya lian ti Dewi Angrum. Sanca dawuk teu nuruskeun tindakanana. Harita neuteup antep ka Dewi Angrum, awewe anu geus lilah tetepung jeung manehna. Dewi Angrum, wah, nah bener ieu teh Dewi Angrum ieu teh. Dewi Angrum inget imut ngagelenyu bari maju nyampeurkeun ka sanca dawu. Geus teu asa-asa deui langsung harita ngarangkul ka sanca dawu. Gabrung. Dua jirim silih rangkul. Dewi Angrum teu beda ti kabuah HTB geus teu tumarumpang jeung karagok nyuman kana pipina sanca dawuk. Kang Sanca, tahun-tahun urang teu tepung Kang. Ayeuna Kang Sanca betami gagah geuningan katinggalina ku dari abdi mah Kang. Duh, bunga sareng bagja ka dari abdi Kang. Mari kita pangdiksa Kang Jaka. Dewi, akang cuplila neneangan Dewi, akang jadi merasa kasono lantaran hayang tepung jeng anu dipikat cinta ku akang Dewi. Tapi kakara diparangkeun ayeuna urang bisa tepung, sono Dewi, alah bagja anu lain dikieuna ka dari akang. Aduh Dewi kamana wae atuh Dewi, akang sono wi. Jaka Sinangling anu ningali kana eta adegan tarina mah hayang ngamangpaatkeun kayaan maksud rek ngoneal hudang bae terus kabur ngaloskeun diri ningalkeun eta patempatan. Tapi ngan ukur samet kahayang sabab bila mangsana rek ngoneal hudang dadana karasa ngajenghak ngajadikeun Jaka Sinangling sumengir nahan ka nyeri. Sanca dawuk jeung Dewi Angrum lalaunan pada ngaleupaskeun rangkulanana. Sanca dawuk ngaret di kalebah Jaka Sinangling
kadengi sanca dabuk nyarita. Akang rek melenan si Jaka Sinangling, Dewi. Tapi kunaon bet kalakah jalangan gelingan Dewi. Padahal ia jelema teh ku akang ku dipaehan aina keneh Dewi. Kurang ajar teman kuluk teh. Dewi Angrum narik napas panjang bari jeung maledogeun imut ka sanca dawuh. Tenang. Tenanglah Kang Jaka. Pokona mah Kang Sanca ulah kaburuku nafsu, Kang. Akang teu kedah gurung gusuh jalma seperti si Jaka Sinangling moal jadi ancaman pikeun pihak urang mah, Kang. Ngan upama Jaka Sinangling dibinasakeun kitu bae, bari henteu dimangpaatkeun heula kayanana jelas. Urang bodo kacida, Kang. Sanca dawuh kerung bari neuteup ka Dewi Angrum. Teteupan anu ngandung rasa kapanasaran sabab can ngarti kana maksud caritaan ti Dewi Angrum dina waktu harita. Kadengi harita sanca dawuh nyarita deui. Naha oh. Narek dimangpaatkeun kumaha kitu Dewi? Coba jelaskeun ka Akang. Terus terang can ka harti maksud caritaan Dewi ku Akang. Cik ya. Jelaskeun anu ece sujente. Sok jelaskeun Dewi. Kang Sanca anu gagah. Kang Sanca pujaan abdi lahir jeung batin. Kieu jungjungan cukup lila abdi nyelidik kenaan si Jaka Sinangling. Akhirna abdi meunang katerangan ti Mang Sade anu waktu keur aya di lembur kawaruyaan ngabaturan si Jaka Sinangling. Tetela antara si Jaka Sinangling jeung si Ayu Manganti kawilang deket geuningan hubunganana teh Kang. Ayu Manganti. Iya, Ayu Manganti. Terus kumaha maksud Dewi teh? Coba jelaskan di Kakang. Kang Sanca jujungan abdi. Si Ayu Manganti terus terang geus ngawiwirang jeung nganyeri hati abdi, Kang. Oh gitu. Anu matak si Ayu Manganti teh keur abdi mah kawilang musuh anu kudu dibinasakeun. Tacan sudi rasaning ati. Upama si Ayu Manganti can ajal kulengin abdi, Kang. Oh. Ngadengnya disebut ngeran Ayu Manganti. Dianggap musuhku Dewi Angrum. Harita sanca dawuk jadi ingat kena amadatna si Toping Mayit. Sangkan ulah kumawani ganggu ka wanoja ngeran Ayu Manganti. Ningali sanca dawuk ngahuleng bangun anu bingung. Dewi Angrum gancang harita tumanya. Nah, geningan buat kalakan ngahulang seperti itu. Si Ganu bingung, Kang. Nah, aku naon gitu. Buat bingung, abdi nyebutkan si Umang Anti kudu binasa kulungin abdi teh, Kang. Sanca dawuk narik napas panjang, bayi terus ngomong di lalaunan. Kieu ya Dewi. Ku Akang memang acan dijelaskeun ngeunaan kumaha kayan Akang dina waktu ayeuna. Hade ayeuna ku Akang leuwih ti heula bakal dijelaskeun Dewi. Sanca dawuk akhirna ngajelaskeun ka Dewi Angrum. Yen dina waktu ayeuna maehna teh ngabdikeun diri ka si Topeng Mayit sakaligus jadi muridna. Malah disebutkeun ngeunaan ajen wawasan si Topeng Mayit. Bari terus oge dijelaskeun ngeunaan amanatna si Topeng Mayit ngeunaan Ayu Manganti anu henteu meunang diganggu. Kabehanana dijelaskeun ku Sanca Dawuk. Katingali Dewi Angrum ngabandungan kalawan Daria kana guaran caritaan ti Sanca Dawuk. Teulilah kadengi harita Sanca Dawuk mungkas guaranana. Tak itu jelas nama Dewi. Jadi Akang teh terus terang we, ari geus aya hubunganana jeung si Ayu Manganti mah teu bisa naon-naon. Sabab geus meunang amanat ti si Topeng Mayit. Oh, guru Akang anu sakaligus dudungan Akang gitu. Dewi Angrum tetap tenang sikapna, imut deui tercerita. Tenang Kang Sanca. Hanca kedah bingung. Ku kaayaan anu tumiba atawa ayan amanat di si Topeng Mayit. Sabab dina ieu hal anu ngalakukeun
tindakan teh sanes Kang Sanca. Tapi diri abdi Kang, hatinya jelas di luarin kalang ieu mah. Taya hubungan anak jeung Kang Sanca. Sabab abdi anu bakal ngelakukan tindakan anak Kang. Ngan Kang Sanca kudu ngabaturan abdi teh dina ngalumpukeunana si Ayu Manganti Kang. Kitu we nama. Waduh. Nah Kang, si kana berat. Berat. Alah, berat oge lamun kitu mah Dewi. Sabab kangaranan ngabantu seperti kitu mah nganung hati akan oge tetep we atuh kalibat meureun Dewi. Sanca dawuk sikapna masih kene teu bisa ngarojong kana karep hayangna Dewi Anggrum. Tetepan Dewi Anggrum jadi ngandung kakuciwaan. Harita kadenge Dewi Anggrum nyarita deui lalaunan. Oh. Cari lamun kitu mah rentas atuh pangharepan abdi oge. Baros satadina mah abdi tetepung jeung Kang Sanca. Tumuwuh harapan dina hate jeung pikiran abdi Kang. Upami kieu mah abdi leuwih hade miang dibe atuh. Pikeun yang jalma anu sakirana bakal mampu ngabantu diri abdi Kang. Nya kaeta jalma anu bisa ngabantu ka abdi. Bakal nyerahkeun jiwa sareng raga. Maksudna bakal nyerahkeun jiwa sareng raga abdi sapeduhna ka jajaka atawa pisawai anu bisa ngabantu abdi Kang. Sanca dawuknya kalau dengan Dewi Anggrum beritus nyerita. Kehula Dewi, cintai kehula atau Dewi. Ulah wakak ini ke mana gelis? Bila aku orang gus tepung kulu papi sadi mah is, itu nte. Buat ku tega tu hari itu mah Dewi. Itu nte umah. Berkang Sanca oge geningan tega ke dari abdi. Buktina kalau Kang teh sanggup ikut ngabantu dari abdi. Padahal abdi geus janji sabay anu bisa ngabantu ka dari abdi pikeun mamalaskeun kanjeung bakal jadikeun salaki ku dari abdi. Meh mampu jeung bisa malas kanjeung ka Sirawing. Leuwih tiheula bisa si Ayu Manganti. Sabab aya keur jalanna Kang. Oh. Naha oh, aya keur jalanna kumaha kitu Dewi asa sareng arti akang mah teh. Jika sok jelaskan ke Akang, kumaha maksud Dewi anu sabeuna teh? Lian teh eta Akang minta ketegasan we ti Dewi lamun teh mah bener Akang bisa ngabantu ka Dewi. Akang aya paminta supaya Dewi ulah idit deui ninggalkeun Akang. Kumaha lamun kitu sanggup Dewi? Dewi Anggrum harita unggeuk lalaunan bari nyium leungeuna Sanca dawuk teu lila tulis nyarita deui. Jelas abdi memang moal ningalkeun di Kang Sanca. Asal memang Kang Sanca dawuk bisa dianalkeun ku diri abdi. Tah maksud abdi aya bahana ke jalan pipatieun si Ayu Manganti. Nyaeta ieu si Jaka Sinangling Kang. Cik abdi oge tadi diantara si Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti teh kungsi aya hubungan batin anu deukeut Kang. Oh gitu. Ku cara kitu lamun si Jaka Sinangling ku urang dijadikeun tawanan bisa dipake pikeun mancing kadatangan si Umanganti. Jadi dinya urang ngalakukeun tindakan luyu jeung rarancang urang Kang. Di mana si Umanganti datang anu ngalumpukeun abdi. Anu ngabinasakeun anak abdi. Di mana geus dibereskeun si Ayu Manganti, kakara, si Jaka Sinangling di perena sakalian. Kitu maksud abdi cekang Sanca? Dewi Anggrum negrakeun jalan pamikiranna ka Sanca dawuk. Kangaranan Sanca dawuk anu geus kapangaruhan ku sikep jeung caritaan sarta rasa cintana ka Dewi Anggrum ngajadikeun Sanca dawuk nya tujuan kana maksud tujuan atawa rancang Dewi Anggrum lantaran harita keneh. Waktu selesai.